Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Umat Islam anu kalintang dicintai, anu salamina didoakeun. Mudah-mudahan sadayana sing janten jalmi ahli surgana Allah, sing janten jalmi ahli hampura Allah, sing janten jalmi ahli karidhaan Allah, amin, sing janten jalmi ahli rahmat Allah, amin ya Allah, sing diagungkeun ku Allah, amin ya Allah, di dunya oge di nagara akhirat, amin ya Allah ya Allah. Sing terkenal jenengan sadayana kasayanana kaagunganana di al-malaul a'la, amin ya Allah, di malakutus samawat, amin ya Allah, karatuan langitna Allah Ta'ala, amin ya Allah. Mudah-mudahan sadayana kenging ilmu anu manfaat, amin ya Allah, amal soksana sakudak sakedik sing ditampi ku Gusti, amin ya Allah. Hati urang sadayana sing didamangkeun tina sagala rupi panyawat ati, amin ya Allah. Jasmani sing didamangkeun tina sagala rupi panyawat jasmani, amin ya Allah. Kaiban-kaiban urang muga sing dibungkus ku welas asih Allah Ta'ala, amin ya Allah, sehingga nyumput tina paningali sadaya makhluk, amin ya Allah, tina panyaksi sadaya makhluk, amin, dihapus catatan-catatan kaawanan urang sadayana. Urang sadayana sing husnul khatimah, amin ya Allah, urang rumaos bolokot di awal, bahkan nepi ka kiwari ari salamet urang hoyong sadayana oge daya sanes lintang ti ngantos-ngantos rezeki ti Gusti husnul khatimah, amin ya, alias sae nasib urang dina ujung-ujung hirup urang. Dina banget ieu alhamdulillah dulur urang Bapak Itang Karyadi anjeunanna janten sababiah bocorna kasayan ka diri pribadi anjeunanna oge kulawarga ibu ramana oge ka urang sadayana ku ayana mantenanna ngayakeun acara haol anu janten ibu anjeunanna tercinta, yakni ibu Engkes Sukaesih binti Bapak Ibon. Sinareng mertua anjeunanna nyaeta ibu Siti Sumirah binti Ardia oge Bapak Maed bin Bapak Adam. Mudah-mudahan kasayan anjeunanna nu janten putra kanu janten ibu Rama kanu janten mertua malah ganjaran anu hadir ku sababiah pangulem ku sababiah pangajak ku sababiah ieu acara anjeunanna sadayana ganjaranana sing dilimpahkeun ka almarhum almarhumah, amin ya Allah, sing jadi sabab dihasilkeun sagala pamaksadanana, amin ya Allah, sing dijadi sabab dilancarkeun sagala urusanana, amin, dijemarkeun rezekina, amin ya Allah. Da memang kitu geuning geus jadi paribasa di kalangan jalma-jalma anu saroleh mah eueuh jalma anu bagja di mana goreng ka inung bapa, eueuh jalma anu cilaka di mana hade ka inung bapa,
sehingga jungjunan urang ngajelaskeun dina mang pirang-pirang keterangan masihan pangbibingah pikeun jalma anu hade ka indung bapa oge masihan berita ancaman peringatan ti jungjunan ti Allah Ta'ala ka jalma anu goreng ka indung bapa nganjarikeun hate indung bapa najan ku barang nu teu pira sering ku urang sadayana ka kuping dongeng para kiai malah ku pribados oge sababara kali didongengkeun dongeng saha Al-Qomah teh Paruk itu deh jalmi nusai kanu janten ibu Rama. Dosa kanu jadi indung bapak panggede-gedena dosa. Komo lamun kanyeri kapurih tinu jadi anak kabawa maut. Eta jalma eta anak nukitu najan benghar, najan kasep, najan gelis berpangkat. Ayeuna beunghar kasep berpangkat suatu saat bakal meneng wawalesna da ka indung bapa mah dongengna lain hiji dua tong boro mah di akhirat di dunya nage sok ditembongkeun jelema ka indung bapa ngantepan teu hade kanu jadi indung bapana pedah keuheul kanu jadi indung kanu jadi bapa kolot mah ya kolot mah keuheul ka anak pantes malah tong kitu kolot mah maehan anak weh ya kolot maehan anakna apan teu wajib aya kisos dina Islam mun aya hiji bapa tuluy maehan anak teu apakah eta si jalma anu maehan teh wajib dikisos apan teu aya kisos tuhnya sababaraha hadis netelakeun bahwa sagala rupa nu jadi anak lain ukur harta banda na jiwa raga ge ya jiwa ragana nu kolot mun nu jadi indung geus mere ka anak kop jang tah mere mak kop 100 bata kayaknya keur ujang geus diucapkeun geus dikrorkeun geus ditekeun isuk ning geto dek dicokot deui ku mak meunang dorakan tuh henteu bisi boga rasa dosa henteu teu dosa cek istilah ayeuna mah naon ngaletak ciduh kitu tak ngaletak ciduh eueuh istilah teh keur jadi indung eta teh bok bilih urang nu jadi anak boga harta pamere ti indung tuluy dicokot deui ku indung urang tong jadi masalah da urang na ge nu indung ya yeah. Bisi jadi kagorengan tuluy amak tuluy goreng kanu jadi indung kade urang nu salah nepi ka dina agama kitu dikecualikeun we najan geus mutlak dibikin kuna jadi indung ka urang rek mere naon bae tuluy indung hayang deui kitu mikapalai tah nu jadi indung urang dicokot deui ku indung urang teh wayahna mangga sadaya-daya jangakeun teu awas sing jadi catatan nih sing jadi catatan saeutik jalma anu ngaten ngaterlantarkeun nu jadi indung bapana mameh paeh ditemongkeun heula sering pribados mangihan kajadian kitu teh ka indung bapana wani nyarekan manehna teh katemong teu boga anakna teu kungsi lila atuh 10 tahun kemudian manehna dibere gering dibere riweuh dibere ripuh akhirnya dicarekan kunu jadi anak ya tapi na ladang manehanana sok nyarekan kunu jadi kolot
manehanana pusing pada kolot jorok geus kolot teh atuh komo geus nini geus aki-aki geus datang panyakit be bangsa belek beser boson karar itu ya belikan tuli amek pedah kolot gitu kolot jorok apaan sidik kolot teh boga panyakit kolot jorok apaan sidik kolot teh itu linglung orang teh pusing ya ising inget pusing orang matak ngagugurkeun ganjaran urang tuh ladang hade kanu jadi induk moal tulus surga dicabut deui ku Allah naudzubillah min dzalik boga induk teh ngareureusakeun boga bapa teh teu boga kaerapan eta ya tamu teh cik mate cicing tuh saking amak beak ganjaran mal poe sok masih hantuang kanu jadi ibu Rama mal poe ngurus kanu jadi ibu Rama gitu seep kawas dongeng kamari iya teh waktu semalam Jumaah urang nu jadi bojo gitu goreng kanu jadi salaki gitu nyebutkan salaki kuring mah saking keur abak nepi ka kiwari teh kur musingkeun can aya kahadeanana teu leus kabeh eta ganjaran salatna puasana hajina beak kabeh beak kabeh aya nu tumaros ka pribados kamari pun lanceuk melihan tadi weh nu tumaros teh kumacana kulat eta nana upama tobat deui we menta hampura we kacaroge cenah ta menta hampura ka kolot uih deui teuing atuh teu bisa ngajawab palebah dieu mah teu bisa ngajawab di mana geus habitat a'maluhu hancur lebur teuing atuh bisa belager deui kitu nu geus hancur teuing atuh kitu duka atuh kitu eta mah kumaha atuh da pokona mah cete urang sing loba kahadean wae aya rumah sasok goreng maka batur rumah sasok goreng kasalaki ulah cukup ku amal sakali dua kali 10, 20, 100, 200 kali bisi nu kamari geus beak jadi lamun gudang geus diduruk ku urang geus beak ya bahkan jeung gudang-gudangna eueuh urang teh dek balik ka akhirat teh kudu kukumpul deui we ya numa we urang kudu hati-hati jaga letah urang jaga lamai urang terutama kalau jadi ibu Rama duh indung geus kolot mah bapa geus kolot ieu mah karanapan ku pribados Masya Allah tabarakallah da atuh nya pipaka pusingeun teh nya. Mun kahampangan werna di mana wae. Tuh. Da nya atuh. Keur seueur tamu ngacai mah. Ha, jeung sabangsana. Kaburatan di dinya tuh. Kababayan. Apan pika pusingeun. Kaluar kata-kata urang. Mualila gerak ku Allah ge dibales manehanana teh bakal ngariweuhkeun anakna suatu hari anakna bakal nyarekan ka manehanana sarta manehanana bakal ngarasa nyeri perih ku anak seperti baheula indung manehanana jeung bapana nyeri perih ku manehanana itu kada sing hati-hati palai dibales hukum hal karma buru-buru ti ayeuna atuh mengpengcan dibales ku Gusti gera istighfar buru-buru ti ahina gera hadek kanu jadi indung kanu jadi bapak buru-buru gera minta hampura kumaha pun biang pun bapak tos ngantun ke ya. Sementara abdi teh doraka kanu jadi indung bapak teh abdi teh kedah kumaha hayang kacatat jelemah dek hayang menang hampura Gusti sing daek ngadoakeun sing daek ngadoakeun
aya Quran hadiahkeun, aya kulhu hadiahkeun, pangajian sejaan ieu teh keur ngajungjung tinggi inung bapa. Boga duit sedekahkeun atas nama almarhum inung bapa, ya sedekah pun biang, sedekah pun bapa. Itu sok ngabagi Quran ka ditu ka di mamadal wangi kamari ieu teh waktos di Tegal Sari teh ya. Nu poho deui teh geuning. Baga kitu. Jungjunan urang Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh innar rajul la yamutu walidahu wa huwa aqun lahuma. Sajalah hiji jalma ditinggalkeun maot ku indung bapana bari manehanna kungsi nganyerikeun kana jadi indung bapa. Sehingga dicatat manehanna jalma anu cilaka. Na'udzubillah min dzalik. Geus kitu kumaha? Fa yad'ullaha lahuma. Ahina mah. Istighfar. Karena jadi inung bapak tinggong kawak nepi ka ngungkul ke rumah nyusahkan teu pernah ngagaji karena jadi inung bapak teh diurus dihamilkan inung bapak ya ngurus ti leletik ti orokeneh nepi ka jebrong jeung paribasana ti kikirik nepi ka jadi anjing turuy rumah sa aing doraka karena jadi inung bapak geus kitu tuluy tobat. Geus kitu sagala rupa dilimpahkeun ganjaranna kana jadi indung bapa. Ngaduakeun kana jadi indung bapa. Ba'da mautihima sabada indung bapana maot. Nah, fayaktubullahu ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala nyatetkeun eta jelema dicatet ku Allah subhanahu wa ta'ala termasuk jalma anu hade kanu jadi inung bapa minal barin jalma anu hade ka inung bapa lamun daek ngadoakeun inung bapa najan tadina geus ngenyerikeun inung bapa kitu ayeuna masih ngerajin we ngadoakeun nu jadi inung ngadoakeun nu jadi bapa kudu asup kana makom doa urang sariring dumadi teh terus dina doa teh bawa inung bapa urang ulah Allah magfir li wungkul wali walidaya kitu ulah keur kuring wungkul keur nu jadi inung bapa keun aya nu nyebutkeun moal nepi keun aya nu nyebutkeun pamana bid'ah nahlila nu jadi indung nahlila nu jadi bapa maca Quran kitu teu nepi keun teh tong didenge lain denge rek nyaah mah kana jadi indung bapa der der we geura bageur geura soleh. Ieu teh ganjaran nu hadir ieu teh Pak Itang. Ganjaranana disampingkeun aranyeunanana oge keur salira, teh disampingkeun salira oge ka ibu rama salira. Lepi teh ganjaranana teh. Kitu saur para ulama ahli sunnah wal jamaah. Pribadas mah teh hayang ngadenge aya caritaan jalma nu nyebutkeun teu nepi. Kahayangan dengan cukup pribadas mah yakin karena dadawuhna para ulama ahlu sunnah wal jamaah. Nah jan lu ngomongkan tenepi teh cenah ulama dari ateng teu apal pribadas mah. Teh teh yang diskusi teh yang debat dan pribados yakin jeng nyaho karena dadawuhna para ulama ahlu sunnah wal jamaah nukatampi di seluruh penjuru dunia. Lain ukur orang Indonesia anu dadawuh teh lain para ulama-ulama khalaf para ulama-ulama salaf ngadawuhkeun kitu matak teh hayang ngadenge pribadas
Boh tawasul, boh tahlil, teh hayang ada yang nyebutkeun teu nepi, teh hayang diskusi. Da geus boga rasa cukup pribados mah kayakinan jeung cecekelan nepi ka paeh teh meunang narima teh ti para ulama ahlus sunnah wal jamaah. Di korehan pribados mah kitab teh, kabehanana di korehan. Cik dina madhab Syafi'i kabehanana aya nu beda eueuh. Cik sugan dina madhab Maliki mah aya nu beda eueuh. Cik sugan madhab Hanafi mah aya nu beda eueuh. Cik sugan dina madhab Hambali mah aya nu beda eueuh. Kabeh opat madhab kabehanana akur yen tawasul teh hade, akur yen nahlilan yen ganjaran bacaan urang di mana dihadiahkeun ka ahli kubur nepi akur. Tarajol aya nu nyebutkeun teu nepi, najan ulama teu hayang ngadenge abdi mada najan ulama ge. Naon sababna? Cukup pribados mah kayakinan teh. Ku ngadangu jeung nampi ti guru-guru jeung para ulama ahlus sunnah wal jamaah. Lain ukur di Sumedang, lain ukur di Bandung. Ngaprak. Di nagara-nagara Islam, para ahli hadis, para ahli tafsir. Cik pribados ge kita mazhab nu opat kabeh di korehan, akur dah. Akur. Akur madhab nu opat akur. Komo ya tinu teu bermadhab mah meureun pribadi teh teu hayang ngadenge pisan. Mun aya nu bermadhab madhab salah seji di antara nu opat ngaku pamana ya, cek ulama madhab opat atawa salah sahijina tinu opat terus nyebutkeun tawasul teh bid'ah, tawasul teh haram, tawasul teh teu meunang kitu. Mah didenge ku pribados mah ieu jalma geus ngadustakeun para ulama ahlus sunnah wal jamaah. Ieu jalma geus mitnah para ulama ahlus sunnah wal jamaah. Dai para ulama ahlus sunnah wal jamaah kabehana oge nganggap hade tawasul teh jeung nepi da kabehana ge tahlil teh bacaan urang Quran urang sedekah urang ngahajikeun jeung sabangsana kitu da ahli sunnah wal jamaah mah. Eta teh lain dina mazhab Syafi'i wungkul dina mazhab nu opat ge sararea kitu da. Saha jelema anu wani nyebutkeun bisi aya ustadna, bisi aya ajenganan, bisi aya kiaina. Nu nyebutkeun cek ulama ahlu sunnah wal jamaah dina madhab nu opat salesi mahtumur nyebutkeun teu nepi sok saha jelemana bisi aya nu nyebutkeun teu nepi. Andai kata aya nu nyebutkeun teu nepi moal didenge ku pribados mah moal direret. Manya pribados rek ngareret jelema sasiki ngeculkeun para ulama nu leuwih loba jelema belegug beureum pribados teh. Ai kayakinan pribados teh ieu teh bawaeun paeh ieu teh. Kudu leuwih hati-hati meureun mawa kayakinan mah. Leres. Urang rek mawa kayakinan teh nepi ka mana? Nepi ka maot. Urang teh maot teh hayang aya dina kayakinan anu bener. Kitu leung? Kitu. Urang teh meureun jelema bodoh, erek milu kana kayakinan hiji jelema. Pendapat hiji jelema ngeculkeun pendapat para ulama anu leuwih loba. Jelema bodoh urang teh. Mata keur urang sadayana ulah hayang diskusi, ulah hayang debat. Najan di Qur'anan, najan di hadisan, da urang mah lain ahlina. Pokona mah tingali kumaha cek lolobana pendapat ahlus sunnah wal jamaah geus sakitu urang mah. A kitu B najan aya anu nyulayaan, najan aya nu ngabedaan, najan mungkin bener nu ngabedaan, najan mungkin bener nu leuwih saeutik, mungkin bener nu leuwih saeutik eta pendapat teh mungkin, tapi keukeuh cek akal ujung cek hadis ngajelaskeun alaikum bisawadil a'zam kudu nyekel teh kana golongan nu leuwih loba. Keukeuh we cek akal atau cek keterangan kudu nu leuwih loba kudu dicokot. Matak tu kudu goyang ke urang sadaya namun aya nu ngabid'ahkeun tawasul naon sababna? Da cukup atuh kayakinan urang. Nampi teh ti para ulama ahlus sunnah wal jamaah panglobana geus sakitu. Tu kudu make dipikiran deui. Malah pribados mah sok masih nasehat
Dan tapi sana ayah jalmi anu pendapatnya gitu, tenepi pikiran deui geus gitu. Ngajak diskusi ke pribados mung capek ripuh, beak waktu dibayar henteu, diburu henteu, se. Dek harus diskusi ke naon? Ayeuna pikirane kumaneh pikiran deui. Nah hanya ari para ulama lolobana bet kitu pendapatna ai kuring bet beda nu saeutik tah pikiran deui kumaneh. Kitu. Ulama wa mus pusing ka kuring ulah. Da kuring mah mikiran kuringe geus lieur, kujo kudu mikiran masalah maneh deui. So, da kuring mah geus cukup. Ngadenge keterangan ti maneh teu ngadenge keterangan ti maneh. Akur kata-kata maneh jeung para ulama teu akur, kuring mah geus cukup ti ditu tuh, ti kokocoran anu leuwih soheh tibatan ti Nabi Wir maneh. So, kitu ari pribadas mah. Ya. Yeah. Tuh, itu mah geus jelas. Kaulamaanana geus jelas. Maneh mah can karuhan. Jadi ustad ku sa-RT ge teu dipercaya maneh mah. Manya kuring kudu nurut kana pendapat maneh. Heh. Komo lamun maneh teu bermadzhab mah, komo lamun maneh nyalahkeun ka para ulama madzhab mah. Kumaneh para ulama madzhab disalahkeun, ai maneh teu bermadzhab, itu mah geus jelas ka ulama anana maneh mah ku sa-RT ge teu dipercaya, manya kuring kudu nurut ka maneh cul itu. Punten. Teh. Ayeuna mah pikir ku maneh heulanan. Maneh ka tingkate ustad maneh teh. Itu. Pikir heula ku maneh. Ari kuring jelema pinter ceuk maneh lamun kuring kudu milu kana pendapat maneh bari maneh can jadi ulama, tuli kuring teh kudu nyulayaan ulama anu geus jelas ka ulama anana kapake ku saalam dunya tu elmuna, cik ceuk maneh kuring teh jelema pinter mun turut kana pendapat maneh henteu. Ceuk maneh we ayeuna mah. Maneh boga pendapat beda jeung para ulama nu geus jelas ka ulama anana, maneh kelas ustad. Itu jelas ka ulama anana, tuli kuring kudu milu kana pendapat maneh, nyulayaan kana pendapat para ulama nu geus jelas-jelas ka ulama anana. Ilmu na manfaat ka salam dunya. Cik maneh we ayeuna mah tong make Quran hadis. Kuring teh bener teu akal kuring menurut ka maneh? Heeh, kitu. Batak tuh kudu ngomong deui ge jeung kuring. Ayeuna mah maneh tinggal mikir maneh. Gitu ai pribadas mah. Hah? Teu kudu diadukeun hadis jeung Quran, ieu teu kudu. Ayeuna maneh geura mikir, geura dewasa. Gitu. Matak pribados ya, sering wasiat ka sadayana. Ya, ayeuna loba buku-buku bacaan nu ngabidahkeun tawasul, nu ngabidahkeun tahlil, ngamusyrikeun teu tawasul loba. Termasuk di antawisna buku-buku anu ti Arab Saudi cek pribados. Ya. Dan menang Wahabiyin. Ayo Wahabiyin teh pendapat anu mengikuti kana pendapat Muhammad bin Abdul Wahhab. Jadi we pengikut Wahabiyin. Wahabi disebutna teh. Mung tah pengikut nama disebut Wahabi teh. Kuring mah lain Wahabi cenah kuring mah ahlus sunnah cenah kitu cek manehna teh. Ha. Lamun anyen cek primados, lamun anyen ulama itu ulama, sementara ulama anu leuwih loba ngomong A, anyen ngomong B. Cek pikiran anyen we kuring teh kudu milu ka anyen, kudu milu ka ditu. Cek pikiran anyen we cek teh. Tong cek hadis ieu mah. Mana anyen kuring kudu milu kana pendapat anyen. Seueur kitu. Di Qur'anan di hadisan tadina buku-buku teh nu meuli ku pribados diuningakeun ka sadayana daripada ngalieurkeun matak bahaya pikeun nu awam duruk. Jemaah haji hati-hati di Indonesia duruk kitab-kitabna teh anu kaluar ti ditu. Keun keur ajengan mah da bisa milih ya. Tapi keur nu awam mah urang bisa anak incu urang can karuhan bisi urang paeh tuli dibaca ku anak incu duruk. Ulah diayakeun. Masya Allah, tabarakallah. Aya jalmi anu can ngarti, malah kapung-kapung seueur ustad-ustad anu kabawa
ku pendapat eta nepi ka ngeculkeun kana pendapat para ulama ahlu sunnah wal jamaah anu leuwih loba. Pedah katingali dina buku eta make Quran make hadis, apa disangkana para ulama itu teu make Quran teu make hadis? Awas sing hati-hati, geura eling aranjeun. Sing sadar kana ceceklan aranjeun cik teh. Aya ya sapalina ustad-ustad anu terbawa tergelincir. Pribados anu sok paseana, pribados mah diskusi tentang ieu teh tawasul teh di Masjid Nabawi. Can pernah ngadenge pribados punten, ieu. Pribados sanes takabur, sanes ujub, can pernah ngadenge pribados di dieu aya kiai di zaman kiwari anu ngahaja ngadiskusikeun ieu di Masjid Nabawi. Ejeng tuh Letnan Jenderal jeung Brigadir Jenderal Mayjen Mayor Jenderal Harita tahun 80 pribados ditewakan terus pribados mah ku polisi salawat catatan salawat nana minate kubro salawat kubro dibagikan di makam Rasulullah gitu di payunan makam Rasul dibagikan ditangkap pribadas lejeng diadili di mahkamah pribadas kantos diadili di mahkamah lejeng didiskusikan lejeng ra'isul hayatil amin bin'arum ra'is hayatil amin bin'arum wa nahi'anil munkar di Masjid Nabawi didiskusikan tambah syariah. Masalah maulid nabi, masalah tawasul, masalah nepina ganjaran ka ahli kubur. Alhamdulillah pribados, alhamdulillah. Naon dicekel ku pribados, alhamdulillah. Kartieun lamun dikitukeun mah. Na make jeung kudu di dalilan Quran, di dalilan hadis. Ayeuna mah anjeun tong diskusi jeung ieu. Ayeuna fikir heula ku anjeun, apakah itu para ulama dianggap ulama ku anjeun? Pan dianggap ulama. Di mana anjeun narima riwayat apan tidinya? Nah hari itu nyebutkeun nepi, nah hari itu nyebutkeun menang tawasul, nah anjeun nyebutkeun haram tawasul. Da itu mah teu nyebutkeun haram. Andai kata anjeun ijtihad itu ijtihad, nah anjeun teu ngahargai kana ijtihad itu. Dikitukeun. Mun anjeun ijtihad itu ijtihad, mun anjeun satingkat jeung itu bari jauh keneh anjeun kana satingkat. Sarupa ge acan. Komo lamun pas dina hakikatna sarua jeung ilmu itu. Ku pribadi mah ditunjuk, ditunjuk. Anjeun kudu mikir, anjeun kudu istighfar, geus caluta ka para ulama. Anjeun kudu istighfar, geus lacut ka para ulama, teu sopan ka para ulama anjeun. Padahal anjeun katalar Quran, kuring sarua. Anjeun katalar hadis, kuring sarua. Kuring geus ditalar sarua. Dikitukeun. Ayo fikir ku anjeun. Saha itu teh? Malih alhamdulillah dugi ka manehna teu bisa ngajawab tatkala ku pribados dicarioskeun. Lamun nya ceuk patokan anjeun bahwa setiap amalan anu teu pernah dilakonan ku Rasul. Najan dilakonan ku sahabat nu teu pernah dilakonan ku Rasul nu eueuh dalil anu sahih eta teh bid'ah. Naon sababna di Masjid Nabawi, di Masjid Makkah, di Masjidil Haram, di negara-negara Islam adan jumaah dua kali padahal di zaman Nabi henteu. Jawab cete. Geuning ku aranjeun dipake di dieu adan jumaah dua kali. Apa Rasulullah masakali adan ceuk anjeun keneh ge? Apa eta mah khalifah Sayyidina Utsman bin Affan? Apa eta mah sahabat? Lamun anjeun berpegang teguh kana hiji hadis bahwa setiap amalan anu teu diamalkeun ku Rasul, teu dicontohan ku Rasul eta bid'ah diamalkeun ku anjeun, najan diamalkeun ku sahabat, berarti meureun Sayyidina Utsman teh ahli bid'ah. Geuning ku aranjeun dipake eta adzan Jumat dua kali. Sok. Menta dalilna heula anana sababna adzan Jumat dipake. Dua kali. Padahal Rasulullah mah sakali. Tuhnya. Tingkah arti ini sih tidak. Diborete-boretekeun ku pribados teh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Matak teu aneh pribados ningali buku-buku wa
Saudi sebaros sina dilaruruk bisa anu amakeun sok nya ngarep ka pribados tong boro urang Indonesia urang Arabna tong boro kiai di dieu kiai di ditu da pribados ka diskusi teh di ditu teu make bahasa Sumedang di ditu teh henteu nepi ka pribados mah teu disangka urang Indonesia lamun teu dicokot mah paspor pribados da hari teh nganggo umum pribados teh keur meujeuhna resep ngalancong ka ditu ka dieu ditangkap paspor pribadas ditinggali kakarak percayaan bahwa pribadas orang Indonesia kamu itu mah teu percayaan bagi pribadas nganggo gaya itu sareng bahasana bahasa Arab sanes bahasa Arab umum bahasa Arab sok dianggo ku para ulama teu dipercaya tah teu percaya cenah urang Indonesia keukeuh disangkana teh pribadas teh urang Iran disangkana teh kitu. Dan terkaget pribadi semua ku perbedaan pendapat kieu. Tapi kau mau habis teh kitu loba ustad-ustad urang pada geus maca eta tuli kaharti cek ayeuna kaharti teh. Kan dia lah orang ngobrol aja jeung kuring ka dia. Hayang harti mah. Bisa hayang nyaho ngaco na eta kitab. Bisa hayang nyaho ngaco na eta buku. Ya. Panyebutkeun teh lamun ngadoa cenah amin ya Allah ya Rasulullah musyrik. Pribadi semua di Masjidil Haram diskusi eta teh. Pan ayeuna nyebutkeun ayeuna cek saha make musyrik ya Allah ya Rasulullah tuluy aya tamu ya Ahmad tah kitu meureun ka tamu tah cek saha eta make musyrik pada aya falatadu ma Allah ilahan akhar kitu cek teh ulah ngadoa tah sarta Allah ka pangeran anu sejen nangga pangeran kitu ka Rasulullah pangga disebutkeun ku bahasa ya Rasulullah geuning eta he utusan Allah teu nangga pangeran. Hah? Eta ning dibedakeun ngomongna ge ya Rasulullah, he utusan Allah kitu geuningan. Ulah sateh fala tadu ma Allah ilahan akhor ilahan ulah sateh. Maneh ulah ngadoa ma Allah sarta Allah ilahan ka pangeran, eta ka Rasul ngan pangeran kitu maneh. Keur waktu amin ya Allah ya Rasulullah. Waktu amin ya Allah ati teh nyuhunkeuh ka Allah. Urang ya Rasulullah urang nyuhunkeun syafaat Rasul ka Rasulullah. Tuluy pedah Rasulullah geus maot eta teh musyrik itu urang minta tulung ka Rasulullah. Apa urang dina berjanji ge osok dengan ustad-ustad ge osok marhaba. Fa aghithni wa ajirni ya mujiru min sa'iri ya ghayathi ya maladhi ya fi muhimmatil umuri. Apaan kitu? Fa aghithni wa ajirni teh kasah apaan ka Rasulullah? Ya Rasulullah tulungan abdi pan kitu. Wa ajirni ya Rasulullah salametkeun abdi ya mujiru min sa'iri. He jungjunan anu tukang nyalametkeun jalmi-jalmi tina neraka sa'ir. Apa Rasulullah kagungan syafaat? Lain ukur kuring teh sahabat oge nyuhunkeun ka Rasulullah parantos wafat. Dina shalawat ge geuning aya, shalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah khud biyadi qalat hilati adrikni. Imam Busiri yang ngadawuhkan dina qasidah burdah ya akramal khalqi maliman aludhu bihi siwaka tuh he gamparan pangmuliana makhluk maliman aludhu bihi abdi teh tegaduh gunung panangehan ya Rasulullah siwaka kajabi paduka atau musyrik nah apaan Allah cenah anu gudu jadi gunung panenggahan teh cacakalan teh apaan ieu mah keur nyaritakeun syariat sia beleguh bedakeun mana hakikat mana syariat keur nyaritakeun syariat mah ieu urang ge mendingan menta hayang cager ka dokter teu sugan ya Allah atas nama ieu dokter anteu anteu minta itu pak dokter tulungan abdi pak dokter iya yang dilanongan abdi teh gitu dah kerja di tekan syariat majeng iya weh ngobrol teh jeng Rasul weh ngobrol teh ya Rasulullah so tulu dihijikan antara ya Allah jeng ya Rasulullah eta teh musyrik di mana jadi musyrik dan musyrik menganga pangeran salianti Allah sangat pangeran kasalianti Allah nganggap kasalianti Allah aya nu gaduh zat atawa sifat atawa af'al perbuatan anu disaruakeun jeung sifat atanapi zat atanapi padamelan Allah kitu. Pangna nyebut ya Rasulullah geng nyeta ngabedakeun antara pangeran jeung antara Rasul.
Kartos. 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 Jeung naon maknana fala tad'u ma Allah ilahan akhar teh da lain dina ucapan ya Allah ya Rasulullah anu ulah sote dibarengkeun lain kitu. Anu jadi musyrik teh tekad urang. Fala tad'u teh aya fala ta'taqidu kitu. Saking bodoh jelema ieu kana tafsir eta ayat. Saking bodoh ieu jalma kana maknana eta ayat. Cete urang lamun aya tamu atawa urang ngagoroan budak, urang teh keur ya Allah teh. Pamana aya tamu ngagoroan urang heula ka budak urang, jang. Ngagoroan saha tah? Ujang dia keur nyebutkeun ya Allah tuluy jang, musyrik. Henteu. Naon teh musyrik? Ada tengah ngapangeran ka si Ujang. Leres. Apa digabungkeun eta ngomongna mah? Ya Allah teh deket jeung bahasa jang eta teh. Meureun ngagero ka Allah ngagero ka si Ujang. Ya Allah, cing nyai pangkadikeun cai. Allahumma kita. Berarti dua tah digabungkeun da lain eta. Maknana ayat eta mah lain dina ucapan bibir ngagabungkeun jenengan Allah jeung jenengan makhluk. Lain. Lain ulah sote nekankeun. Ya. Pangeran ka Allah jeung nekankeun lian ti Allah aya zat atawa sifat aya atawa padamelan makhluk nu disaruakeun jeung zat Allah, sifat Allah padamelan Allah kitu. Kartos henteu. Ai dipisahkeun mah ku ati urang dipisahkeun najan ngomongna bareng najan ngomongna ngadempet dihijikeun. Da atina nu misahkeun apan musyrik jeung mukmin mah ayana dina ati, pagawean ati eta mah lain pagawean biwir. Kartos. Ieu loba jalma nu awam, loba jalma nu bodo. Akhirna nuding ka batur bahkan kolot urang mah osok eta teh ngadoa amin ya Allah ya Rasulullah teh osok eta teh narik disebut malah lusyrik nu kitu. Kolot maraneh cete eta teh ustad kitu sok dikitukeun ku bari bodos mah. Rusuk kitu teh. Heh, tuluy sok marhaba fa aghithni wa ajirni teh disebut jelema musyrik cete. Eta teh kolot maraneh. Pan kumaneh ge sok dibasa geuning bar janji. Nah aneh, ayo nyebut kitu musyrik, ayo mana maca fa aghithni wa ajirni teu boga rasa musyrik. Nah kasaha fa aghithni wa ajirni teh? Da lain ka Allah dina berjanji mah, ka Rasulullah da. Kartos. Kartos henteu. Tah ieu teu nyaho tafsiran wala tad'u ma Allahi ilahan akhar. Wala tad'u teh wala ta'taqibu. Ulah nekadkeun maneh. Mangeran ka Allah nya nekadkeun kasalian Allah ditekadkeun pangeran bisa ngamadaratkeun bisa ngamanfaatkeun hakikatna aing ngamadaratkeun ngamanfaatkeun syariat mah atuh dasar rea oge make eta mah pangna ngadahar bodrek dina waktu jangar teh nyaeta nekadkeun yen bodrek biasana sok nyageurkeun sakit kepala pangna kuring ngadahar eta ge da lamun urang teu boga kepercayaan bodrek sok kitu mah moal hayang ngadahar bodrek urang ge nya. Pangna nyokot bodrek teh nyaeta urang teh boga percaya yen bodrek teh bisa nyageurkeun sakit kepala ngan lain hakikatna. Eta mah sababiah jeung galib-galibna adatna kitu ari hakikatna. Mah nu nyageurkeun teh Allah. Musyrik teu ngadahar bodrek. Hah kitu. Ning teh pinter tah. Nah istri ayeuna bodo jadi palalinter di Sumedang, ayeuna pinter jadi belegung cita teh. Tuh kudu diborete-boretekeun. Nah atuh jol jadi ustad Ujang. Ilmu can mang, can mahi can pantes jadi ustad maneh mah geus jadi ustad atuh kumaha? Hmm? Kada sing hati-hati. Ulah yang ada ge. Teh, ulah. Da pribadas mah terang-terangan pribadas mah nyebutkeun faham-faham anu aya dina buku-buku ti Saudi Arabia jadi ngararaco teh. Pribadas mah difatwakeun. Andai kata kadenge teh kunu nyebarkeunana meureun sok ka dieu datang. Lalajoan pribadas rek ngomong sok. Bawa ka Masjid Agung. Bisi aya kiai ini ti Saudi Arabia anu ngarasa teu ngeunah pedah pribadas ngomong kitu. Sok jeung pribadas. Da geus jelas atuh kitabna.
geus jelas natrat. Tadi dia memeh diucapkan ke tadina ati ieu geus aya. Dan aya nu salah ngamakna anak atuh kitu ngamakna anana. Jadi we sulaya anjeun teh jeung pendapat para ulama ahli sunnah wal jamaah. Da ahli sunnah wal jamaah mah ciri pinter, geuning akur we nu palalinter mah. Hah, di negara itu negara ieu da palalinter ulama mah akur we. Ceuk ieu meunang tawasul teh ceuk ieu meunang tawasul teh ceuk ieu meunang tawasul teh bari eta teh sahibul madhab anu kagungan madhab batur mah nu kitu teh. Anjeun mah apan ustad se-RT ge can karuhan. Nah aneh. Ya, bet kitu ucap aneh. Kade ya, bisi urang geus kapengaruhi wayahna istighfar deui balik deui. Kade ya, ulah milu kana pendapat nu saeutik. Kade. Seueur anu can paham. Seueur anu can paham. Dianggapna wah, cenah Saudi Arabia teh panete keur pembersihan, ngabersihkeun paham-paham anu ngararaco kitu. Heueuh, apan karek ceuk manehanana. Nah cenah di Arabia apa tuh dibiarkan segala rupa sina liar segala rupa apaan pemerintahan Wahabi teh di ditu mah da loloba nama masyarakat nah henteu Wahabi sok cara wasul pan beribadah geus sering muludan di Mekah di Madinah geus sering muludan di kampung-kampung biasa Maulid Nabi teh biasa ngan ku sabab di ditu mah pemerintahna menteri agamana anu boga paham kitu teh tawasul musyrik kitu segala musyrik sementara dana memadai keur nyebarkeun hayang nyebarkeun paham manehanana diusahakeun terus ka jemaah teh kitu sina loba batur pribados ge boga hak palebah dieu mah da ieu mah lain masalah urusan politik negara tapi masalah agama di mana anjeun bertindak seperti kitu kuringa hak ngabentengi seperti anjeun kitu matak pribados ge dek ngomong we ka hartos henteu itu kade tong dibaraca tah moal apal di mana segi salahna di mana segi benerna ngan lamun aya di Sumedang anu panasaran pada pribados nyareoskeun kitu babari sok we datang ke Masjid Agung taroskeun dina buku ieu geuning hadisna kieu kitu malah hadisna sararoheh nyaho ngan salah ngamaknaan kitu ai salah ngamaknaan kumaheun atuh ayat Quran ieu nyaho ngan salah ngamaknaan kitu kartas itu ya keur keyakinan urang sadayana ya keur keyakinan urang sadayana da pribados mah diaprak pemahaman teh mana nu sulaya mana nu sarua diaprak tingali nepi ka mana tah ya benerna nepi ka mana tah salahna teh so keterangan-keteranganna dikoreksi sadayana seueur ayeuna nu ngagunakeun hadis-hadis sahih tapi lain dina tempatna seueur ngababad hadis-hadis dhaif tuluy digunakeun hadis sahih lain dina tempatna ceuk pribados alus keneh make hadis dhaif dina amaliyah daripada anyeun make hadis dhaif hadis sahih lain dina tempatna doraka eta mah naon sababna Rasulullah ngadawuh man fassara al-Qur'ana wal hadis birai falyatabawa maq'adahu minan nar sajalma nu nafsirkeun Qur'an jeung nafsirkeun hadis ku ra'yuna ku otakna sehingga teu sesuai jeung nu dimaksudna maka falyatabawa maq'adahu minan nar geura pilih hayang sel nu mana di neraka na'udzubillahi min dzalik tak urang mah jongjon we tong loba diskusi tahlil tahlilan nu jadi inung bapak ulah loba tatanya deui aya nu hayang milu tahlil syukur mung tahlil kajen tuh tong dagang hadis ka dieu entong da kuring mah cukup boga keyakinan kieu teh ti para ulama ahlu sunnah wal jamaah mengpeung abdi aya keneh mengpeung abdi hirup keneh abdi nu ngomongna berarti abdi nu ikut tanggung jawabna
bisi aya boh ajengan boh ustad boh sahabae tinggal cana kowe ka pangaduan heubeul. Nah, tinggal kitu tah ceuk abdi tah mumpung abdi aya keneh. Kartos. Saking naon pribados wantun kieu saking nyaah ka sararea. Sok sieun ka bawa ku sakaba-kaba. Deuh. Sing hade kanu jadi indung bapa mah komo. Hade kanu jadi indung bapa mah yeuh leuwih ti salat, leuwih ti puasa. Dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam birrul walidain. Ari hade kanu jadi indung bapa eta afdalu minas salat, leuwih utama tibatan salat wasaum, leuwih utama tibatan puasa Ramadan. Ya. Wal haji wal umrah leuwih utama tibatan munga haji tibatan umrah, wal jihad fi sabilillah jeung leuwih utama tibatan jihad fi sabilillah. Tuh hade ka indung bapa mah kitu. Ya. Hade ka indung bapa mah kitu, nepi ka ceuk indung bapa jang ulah waka munga haji ayeuna mah. Saha budak saha anak anu geus munga haji anu pardu nu ka sakali tuluy rek init deui nu kadua kali tempo berangkat pisan dicare ku indungna haram init tohnya. Di mana geus munga haji sakali rukun Islam geus, hayang munga haji kadua kali ya geus tempo berangkat, tempo berangkat langsung kana pesawat pamanah cek indung bapana teh jang wayahna we emak ieu teh batur ayeuna mah teh hariwang ulah ka init ka Mekah ayeuna jang kitu haram initna. Ya. Ka hartos henteu? Heh kitu saking naon atuh tanaga nu jadi indung, tanaga nu jadi bapa teh masyaallah dihargaan ku Allah, dihargaan ku Rasul. Teraskeun ieu. Moga-moga sing dugi amalan urang kanu jadi ibu rama urang. Tah ieu pendapat ieu cepeng kupingkeun ku sadayana sebarkeun ka sadayana. Moga ieu ilmu sing manfaat ka sadayana. Insyaallah pembahasan enjing urang teraskeun di andir.